panjang yuswana, sing disehatkeun zahir batinna. Amin ya Allah ya Rabban. Wis atuh buka dieu ka aing. Ampun, aing mah aing ngomong sorangan tadi deuleu. Ini Marius kita ngomong di dia bobo itu nilai apa isi itu ya kali ya look at me aing menang ngapalkeun dia pengatur waktu penata acara nu kusimkuring dihormat wabil khusus segenap para panitia penyelenggara Gebiar Muharram, khusus keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Iman dan warga masyarakat Cibaduyut Wetan, kersana wabil khusus Kang Kiai pimpinan Pondok Pesantren Nurul Iman, berikut para alimul ulama, para kiai, guru-guru simkuring nusa minafahat di haflah mubarakah nukalintang ku simkuring di hormat, mudah-mudahan marantana masih diperanjang dan yuswana ku Allah subhanahu wa ta'ala. Oke, ke aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri, dari jajaran tingkat tripika kecamatan, desa ataupun kelurahan anu sami nafahati di haflah mubarakah, mudah-mudahan doakeun sing dijadikan pemimpin-pemimpin anu amanah. Wabil khusus harapan agama, harapan bangsa, para calon-calon ulama Allah, para santri. Siap santri? Kemana? Balik. Calon-calon ulama Allah sing dikabul, sing diijabah. Makanya lamun ceramah di hadiran ku para santri asa regreg hate. Ternyata masih kena loba ya penerus-penerus pejuang agama ya. Alhamdulillah sing paranjang umurna, sing istiqomah di pesantrenna. Keun anjeun ayeuna peurih, anjeun ayeuna diledek jadi santri, dihina, dipandang sebelah mata, tapi kalau kalian istiqomah sekarang di pesantren, yakin satu saat Indonesia akan membutuhkan santri. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Keun bae ayeuna dihina, diledek, dianggap kuper cicing di pesantren, lamun urang istiqomah ayeuna di pesantren, dina hiji waktu urang nu bakal dibutuhkeun di Indonesia. Rasakeun ke santri saksian, tinggal jalma bararodo ke di Indonesia mulai hadakal tina kabodohanana, mulai sadar tina kabodohan ibadahna, mulai malalikir jalma bodoh. Hayang sholat teh nyaho ilmuna, hayang wudu teh nyaho ilmuna, hayang maca Quran teh nyaho ilmuna. Datang ka ulama sepuh geus daraya, kiai-kiai sepuh geus daraya, rek menta ilmu ibadah ka saha eta jelema bodoh engke, pasti ka santri nu ayeuna nu engke bakal jara di ulama. Subhanul yaum rijalul ghad. Lamun ieu kalimat dihartikeun, santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Siap santri? Kemana? Balik siap ada. Siap ngaji siap? Siap ngaji siap? Jangan detan awak kurang sholawatan heula. Gaya nanggus ararapal we sararea. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin. Allahumma hudang sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami syakir nuka hiji khusus kanggo para santri ulah waka hayang gaduh istri lamun
lamun anjen acan bisa ngaji, lamun anjen acan bisa ngaji, lamun anjen acan bisa ngaji. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami mulkillahi. Syair nu kadua khusus kanggo para pemuda, lamun hirup hayang bahagia, jauhilah pengaruh narkoba, rerejengan jeung alim ulama, rerejengan jeung alim ulama. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Ya syair kahiji kadua nyieun nepi ka 100 ya teh. Kan encan gitu. Kerak dua we heula. Maka urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Salatu wassalamu muga tetep salawasna dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada dzurriyyah-dzurriyyahna, keluargina, para sahabatna, para tabi'in, atba'ut tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, kepada pengikutna, khusus urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzma Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lewat mimbar ieu simkuring haturkeun ka sadayana wilujeng tahun baru Islam, Happy New Year to Hijrah. Menang ngapalkeun bieu teu kudu emprak asa dipaud aing diemprakan cicing. Selamat tahun baru Islam 1441 Hijriah. Mudah-mudahan di tahun baru ini insyaallah kita selalu dilindungi dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kekurangan, kesalahan, kehilapan, dosa-dosa orang di tahun kapungkur kamari mudah-mudahan sing dihampur aku Allah. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Ayo momen seperti kieu kudu terus ditingkatkan, gebiar Islam, syiar Islam, terutama memperkenalkan ke anak-anak orang tentang tahun Islam, bulan-bulan Islam. Ulah eleh ke bulan batur, tahun batur, tahun batur dirame-rame. Desember ke Januari nini tiberang keneh meni marili tarompet yang temelak nanti corona dah. Bener eta serius tian baru Masehi bener deh. Kadang-kadang datang aku ini di Cikampek Desember ke Januari menjelang malam tahun baru meni rombongan aja ke mana? Monas ji, Monas. Ayeuna di Monas tahun baru ji. Meni ngabring. Panggung nage gede miliaran harga nage diayakeun. Encan ditambah ku Ancol panggung negara lede menjelang tahun baru, giliran tahun baru Islam ya Allah paling banter pawe mamawa obor tak aing matara miluan dasok bengek atuh haseupna pesertana teh nini cig atuh ai rada gaul ulah obor engke mah ulah neon cocokan budak sing karalip teh gitu tah memodal gara meni indah meureunnan henteu polusi henteu. Masya Allah, obor, awi batur dituaran, tangkal gedang dituar, dijian obor. Milu pawe, taruh muharap, ini, aki-aki balik pawe sehingga loler. Bala rengek, mabok hasep obor.
Ya Allah ya Rabbana, cing atuh tahun hareup marada gaul lah neon we. Mun teu kabeli tihang listrik gotongan. Pusing Meni mau modal yang Islam mah eta nu baru batur tarompet meuli opat sia dibeli. Benar. Petasan dibareuli, ngabring nu ka Jakarta, di Bandung, di pusat Bandung rame malam tahun baru. Panggung ager-ageran ti lohor keneh di Monas. Cing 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 sararieuy sararedan jelema di Monas ini asepnya ho pada aing neuleuk TV nanaonan aing ka ditu teu boga ongkos hajar ku Ancol panggung gede tahun baru Masehi ngebor leuwih edan deui wae giliran di lebur aing muharaman ibu-ibu TK taman kadaluarsa nyara kalki timpling tak dung dung tak dung tak dung dung tak dung leheung keneh di lagu teh jauh tiadana ting hamawi mismis muharaman nini we barudakna di mana jalan leceur saat tingali kadang-kadang kuring sok nyeri hati di Monas ager-ageran malam tahun baru Masehi musik ager-ageran waktu na maghrib adan di Istiqlal bari rada deukeut ka Monas geus teu didenge eta adan Allahu Akbar Allahu Akbar Monas cing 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 adan-adan edan-edan beres adan maghrib di Istiqlal di Nurul Taqwa Nurul Huda nu di lingkungan Monas Ancol anu kadenge di Masjid Tadarus Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim masjid belah itu la ilaha illallah la ilaha illallah keur zikir ka Allah Ancol baru geus teu dihargaan eta jelema ibadah bener teu menjelang tengah malam mungkin meriah sing garwek tepubuh dedengen tengah peting tuhnya bibir aing maloba ya Allah ya Rabbana menjelang tengah peting hitung mundur 10 detik 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 edan tengah peuting kakinya di atas sing jerungko aja araredan nu mabok nu maksiat nu judi araraya kadorakan kumpul di dinya benar isuk-isuk Allah ngirim cai ke Jakarta banjir gubernur molohok ini kiriman dari Bogor nah orang Bogor dituding coba lamun orang Bogor kabeh ngararomong sorry aing teu ngirim cai musibah teureun-eureun di Indonesia daralatang bencana di mana-mana gunung sing meledak tsunami terjadi gempa di mana-mana bener ulah nyalakeun sasaha introspeksi diri bisa eta musibah nu diturunkeun ku Allah ku sabab urang perilaku urang anu ngondangna bencana datang tuh ujug-ujug aya nu ngondang nya nu nyieun nama Allah nu ngabeledageun gunung Allah nu namplokeun cai laut di tengah laut ka darat jadi tsunami Allah dengan kekuasaannya nu ngagoncangkeun taneuh Allah gempa ngaranna sing kocea kamari dibere gempa geuning memeh Isa pusat gempa di Banten ngagoyang sarerea sa Jawa Barat kuring ke di Jampang Segaranten karek nepi ka imah panitia jam 7 di asongan dahar di Jampang mah kitu aing mancan inget atuh da jadi kabahas ku aing
ya jauh ya gitu main tadi ke Padang heula kan jauh da tiketna mahal Sumatera Padang gak cicing sih palang ya Allah ya Rabbana karena kita asongkeun sangu jeung piring rieg boboko joget tanu baroga imah laluncatan kala luar aya non Kang Haji lini aduh kamari kompak sarere aya gempa nih kuring ge milu luncat dasieun imah namru panitia pajalan kabeh gua jeleng budak ora tato ngejublak loba la ilaha illallah cek kuring eling aya non jang lini Kang Haji gempa jadi kudu dikir la ilaha illallah jadi mamatahan aing beres gempa dar adzan isya Allahu akbar Allahu akbar kabeh kamarasieun salat isya eta nu ditato eueuh salat berarti aya kesimpulan non kesimpulan anak loba jelema ayeuna karaksieun kudu dijieuna tapi teu sieun kanu nyieunna bener karaksieun ku gempana tapi teu sieun kanu nyieun gempa saha Allah eta nu ngondang bencana teh geuning sia eta cek malaikat supaya eling terus geus gempakeun we terus lah geuning dibere goyang mah eta gempa lu preman oge ya Allah ya Rabbana nu nyieun Allah leres teh can pernah kadenge beja sugan gunung meletus gara-gara dikompak insinyur di gunung meletus ayo meletus paeh insinyurna derowek monyet di leuweung nu nyieun tsunami Allah can kadenge beja sugan profesor di tengah laut ngombe cai laut aya tsunami paeh profesor leg-leg teri nu nyieun Gusti ngan eta kajadian aya nu ngondang teu ujug-ujug contoh logika budak leutik ceurik yang hareup ka bapana cek bapana kunaon jang ceurik dicabok Pak kusaha ku si AA nalancek mana make nyabok naon sababna hape si AA ku ujang gerag-gerag beulah kana batu wajar nu nyieun cabokan lanceukna tapi nu ngondang cabokan kalakuan adina nu nyieun kejadian di alam Allah dengan kekuasaannya tapi yang ngundang kejadian ini adalah perilaku jelema anu ngeujeun dosa teu syukur kufur maksiat baik Allah benar makanya ketika datang musibah datang teguran kabeh kabage satu makan nangka semua kena getahnya makanya salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu cek saha teu ngarugikeun batur datang ka bencana kabagean rugi tuh tsunami di Banten nu mararot jelema dosa wungkul lain loba santri jadi korban tuh di Lombok gempa bumi nah nu mararot jelema doraka wungkul maaf loba jelema keur ibadah di masjid jadi korban bener teu can pernah aya musibah musyawarah sugan tsunami ngobrol cek tsunami belok imah kiai liwat imah kiai ge kakeum untung kiai na salamet naik tangkal kalapa pakai kolor ke samping geus kabawa tsunami ti heula untung kolor page coba lamun jeung kolorna marosot ka bawah ka mana eta hibeurna manuk cicing nini kos nu ngarti wae sia ieu urusan kiai cicing jangan memikirkan burung cicing santri cicing leutik keneh ya ya Allah ya Rabbana geuning datang metegoran kabeh kabage makanya dielingan ku kiai teh nurut ieu mah dielingan ku kiai masing-masing kiai coba lamun kiai na saruana cek kiai alus mending masing-masing ameh aing teh capek siapa mandi sorangan ayo kiai mending kitu ayeuna mah sugan bener teu ngeunah we ngajak masing-masing ka kiai aya nu maot mah keukeuh we kiai nu disusul kok malah bencana bisa ngamandian mah ieu tan ripuh eta ayo
aku mayitku dilelep kakulah leuheung samun anakna nu maot beunghar kreatif cek anakna geus ari eueuh nu ngamandian mah mayit bapak taikeun kana mobil bawa ka mana steam mayit di steam gila seuseuh sakalian oh geus di steam lah pake kanebo meh tereh garing eta mayit terus dikit ame herang beungeut mayit ulah dikubur bawa ka showroom siap kredit mayit gitu ya guys. Butuh ku kiai butuh matak doakeun di para ulama para kiai para asatid sini paranjangkeun Yesuan amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal jadi aya nu ngondang ieu musibah teh aya kan untung we aya kana benteng ya benteng ya benteng ya benteng kana ya lamun eueuh santri hesok embrak ulah santri heula lamun geus eueuh jelema nu ngaji maaf Allah mampuhun ngancurkeun Indonesia sekaligus komo ningali denah Indonesia peta Indonesia lautan dengan daratan masih kena luas lautan lamun ditamplokeun cai laut leungit kabeh Indonesia leungit hancur tapi kunaon teu disakaliguskeun ku Allah aya nu ngabentengan keneh di Indonesia saha ieu di antarana santri lamun geus eueuh santri teh nya ka mana ya Indonesia tuh benteng urang tuh para ulama para santri masih kena jelema nu betah diuk di tempat ibadah saha santri masih kena jelema nu betah diuk di tempat ibadah saha sepuh urang nu wiridan ti maghrib ka isya iktikaf mencetan ramo na maca tasbih nu nyepeng tasbih maca hamdalah maca zikir tuh masih kena jelema anu nyekal Quran netep Quran bari dikeluarkeun suara qori maraca Quran lamun geus aya nu kalaritu duh kaya Indonesia kamu ningali penelitian kamari cek ahli teknokrat mana Australia bahwa di kolongan Pulau Jawa yang geus kosong tanah logikana bae pasirna kan ual poe disedotan di angkatan batuna digalian terus-terusan encan lumpur geus bararijil ulah pindo geus beak ka lumpur sedangkan eta teh penguat daratan penguat bumi tanah jeroanana ieu beuteungna taneuh geus bararijil ka luhur berarti kosong dihandap lamun digebrakeun ku Allah lep leungit Jawa tapi kos nu heueuh siga nu sieun aya digitukeun teh eta nini siga nu ngarti aya di bawah ngaji teh heueuh balik we ti dieu kedul deui sia ulah kitu sia ulah kitu ah ayo rajin ibadah insya Allah berarti aya nu ngondang musibah teh aya saha nu ngondang nase pernah dikomentar ku Mang Haji Roma Iraha Irama aing ge boga pernah dikomentar ku Mang Haji Roma Assalamualaikum Mang Haji Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh gimana kabarnya Bang Haji sehat Alhamdulillah Bang Haji Indonesia banyak musibah Bang Haji Astagfirullahaladzim sugan aing ge baheula sering kuring nonton kerleutik masuk lalajo layar tancap baheula sok aya film teh jauh ti beri prima si Dono jeung Roma Irama teh jauh teh eta layar tancap teh kuring kerleutik sok lalajo Roma Irama satria bergitar naik kuda oma mau gitar oma ngeunaheun sorana halimpu Mang Oma teh mun geus bijil film lagi surak nu nongton teh pan jeng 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 eta musik Oma eta Oma rek bijil gitu jeng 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 bijil kuda terutak Oma naik kuda sarana eta aing astagfirullahaladzim bener dendam orang dia menit di dinding clear udah
penting aja di Majalengka kuring nyontokin suara eta kuring nanya suara non eta suara Kang Haji Asep Mubarok niru suara kuda mending ngeunah ngajawab nate ayo di dia suara non eta kuda kakak rakyat jamaah wani nyebut kuda kah cirian Cibaduyut lain awas atau tengen yang disebut kuda ho oma lompat kuda ditembak kena sukuna getihan diusap ku oma astagfirullahaladzim sungguh kau terlalu semua perbuatan yang jahat akan ada balasannya insya Allah. Assalamualaikum oma majeng penjahat ya assalamualaikum wae bogah na oma teta kelumpat ayah awewe nyebrang kau gak itu Rika Mumun oh Mumun maaf aku salah melihat kau Mumun terima kasih assalamualaikum oma Maji banyak musibah di Indonesia gara-gara siapa? Di komentar ku Bang Haji kunaon loba musibah itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya loba jelema geus poho ka Gusti itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa loba pemimpin sarakah benar di zaman sekarang eta ciri oma eta lamun oma nyanyi tungtuna muriang nggak begitu aja banyak orang Islam yang tak sembahyang betul untuk tahlilan ngaharamkeun muludan ngaharamkeun rajaban tara maca Quran berjamaah oge ngan kurduaan lamun geus nginjem duit lah jadi gadinya dia eta lagu ka tukang kredit atawa karen tenir nginjemna 1 juta ngembalikan 2 juta pajarkeun mah ngomong nulungan padahal mah nyiksa riba haram Bang Emok eta nu ngondang musibah hiji loba jelema geus poho ka Gusti Allah diadana noyot bae joblok harupeun TV terus pamajikan kasih toel kan adan maghrib karena kayak adan tenang be atuh aing mah deukeut ieu ka masjid tinggal ngajol tapi teu ngajol saya teh kerame Persib ya eleh wae ya biaya miliaran nyewaan pemain luar ngasupkeun teu bisa mending aing tajong jeung wasit-wasit tak bae pusing ya Allah dar komat Kang geus komat eta geus komat karake komat lah paling getiluan atuh jeung manehna jadi opat meureunna Kang itu geus amin di masjid karake amin ka hiji rajin ngitung amin saya eta Kang itu geus bubar di masjid lah tenang teu magrib ayeuna isukan tangih deui sok tahu alasan umur narek nepi ka poe hareup kumaha mun geus ngomong kitu Ajroil datang benar loba jelema poho ka Gusti ngangkatkeun beas mah 2 karung dipanggul ku tak-takna leungeunna kuateun ngangkat barbel besi 50 kilo besi diangkat dengan tangannya kuat tapi loba jelema zaman ayeuna teu kuat ngangkatkeun leungeun teu kudu mah beas sakarung teu kudu mah semen sasak teu kudu mah besi 50 kilo ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar lohor opat asar opat maghrib 3 isya opat subuh 2 loba jelema geus teu karuateun eta ngondang musibah tong diemprakan bisi bapak sia nu kitu cicing balik ka imah dicekek ku bapak mana cicing ulah emprak polototanna mun aya bapak mana di dieu astagfirullah loba jelema geus poho ka Gusti Allah tiadana noyot komo subuh
kadang-kadang ieu pantak ieu maka aya pasantren teh sok yang kiroatna nya suarana ieu Masya Allah seni kudu aya dina adzan make seni panjeunna keluaran pasantren Nurul Iman datang ke lemur adzan Masya Allah nikmat nu tadina teu hararudang subuh masyarakat salemur kabeh milu hudang ngabring ka masjid si Edi geus nyaho si Edi nu adzan balik deui sarare deui si goblok tinit ke masjid penasaran yang ngeuleuh nu adzan ieu penting mantak lamun di lemur eueuh santri eueuh pasantren maaf asap pareum syiarna ibadah tapulin di kampung aya pasantren aya santri hirup syiarna ibadah leres sok lamun eueuh santri di lembur ngandalkeun sepuh bae tiap subuh pan karunya asa ngadengkeun festival aki-aki tiap Janari nu ngahudangkeun lembur belah ditu astagfirullah nu molor mungkin mebes asa digarean bujur tetangga lembur belah ditu CS na deui aki-aki eling nu areling aki-aki frustasi teu nu datang tunggu main lagi sare di Paimaran udang-udang jam 11 atau main lagi teu salat subuh dawuh batur dar lemur belah ditu aki-aki deui wae maka kabara wargi ti paling kulon wetan kaler kidul nagara-gara gugah sakedap deui subuh mangga gerak gajarai ari geus dicarai marek sarare degeug bae aki-aki napikun atuh batur geus sararudang ti tasare nya sarare deui tuturna subuh di masjid opatan subuh aki-aki kokol bedung pasaran siap santri jadi pengganti siap jadi pengganti imam khatib kudu penerus kuring mah teu hariwang palurah eureun mah loba gantina camat eureun loba gantina bupati eureun loba gantina presiden eureun loba gantina komo artis bener ribuan artis balatak tapi calon ulama, calon kiai, calon imam, calon khatib hese neangan gantina buktina naon? Buktina percetakan calon ulama, percetakan calon imam, calon khatib nuarana pasantren ayeuna geus mulai kurang peminat-peminatna bener? Kadang-kadang indung bapana teu bangga anakna yang ka pasantren jak naon sia ka pasantren di pasantren masih mal boga ijazah lamun teu boga ijazah moal bisa digawe lamun teu boga gawe moal boga duit lamun teu boga duit moal bisa dahar lamun aya kolot ngomong gitu istighfar deh sia buru-buru sahadat sia sarua jeung ngaledek kana ilmu pasantren ilmu agama bener maaf sia Asep Mubarok bisa kikian di pasantren baheula di pasantren don ngaliwat tunggul lagi masjid, maghrib, sore bapak nanti init mulai leungit wibawa bapak anak mulai ngalawan kumaha cek anakna bapak kita ke masjid nya namanya sadar nyai ngos perek mah tapi indung nang nitah ngaji lainnya ke Al-Quran ke remote ke cecengiran sorangan beda jeung baheula bapak jak kedap teh maghrib samping mana kamar pak cana ka dieu topeahna iya pak bajuna nu rapi iya pak baju kokona hayo wudu ti dieu bapak hayang ningali ka mana sih pak urang ka masjid maghrib lami kene pak ti ayeuna urang berangkat jeung bapak geus siap pake samping ieu eta tuturus ngaranna alus bapak lain tah hungkul tapi pinter nyontoan yuk jeung bapak urang berangkat ka masjid hebat kolot kitu boga wibawa nyai ngaos prek mah dipakiaina dipakiai prek di imah teh prek mungkin mana di kamar Quran ayo di kamar ayo berjamaah jeung mah maghrib di tengah imah aparkeun sajadahna geura wudu engal-engal Quran siapkeun naon sih mah urang ngaos tos maghrib itu ngapalkeun nyai bisi hilap tajwid jeung makhrajna di Bandungan ke emak urang ngaji nepi ka isya beres salat isya heuh nyai nyetel TV ek nonton sinetron heuh bae urang ibadah heula jeung mah ayeuna sae ibu ka putra kitu ibu kitu teu eta masalahna mah kabudak manitah ngaji indung mah nonton
TV bapak nanya gitu deui karena berjamaah teu beuki bener Pak mun disamper pengajian alasan nyeri sampean teu cara aya hiburan jauh ge kukurusukan komo lamun aya wayang jauh-jauh ge di teang masjid musola corengcang tiluan ge ejeung tihang berarti duaan untung aya tihang hiji makana wayahna lamun di anu nyeun masjid bejaan panitiana aya namanya nyeun masjid kudu paloba-loba nyeun tihang di jero ame katinggalina rempeg wae ya Allah hayang gaduh murang kali saroleh hayang indung bapana kudu soleh tiheun eta maksudna kudu mampu jadi contoh soleh ti heula pikeun anak da budak makos kacang Pak ai kacang kumaha tuturus apal tuturus pager awi ditanjem-tanjemkeun di kebon kacang jang ngaluruskeun kacang eta tuturus budak makos kacang kumaha tuturusan kusaha ku bapakna sabab bapak-bapak nu boga tuturus kebon kacang indungna berarti kabage tugas kabeh tugas bapak ngalalempeng tuturus tugas ibu ngoredan kebon kacang ulah baralating sok loba orai genep bulan sakali sunat koret mun bisa disim sok bae guys ya Allah ya Rabbana tuturusan yang sholat bapak geus make samping nyai ngaos indung geus nyekel Quran kuduna kitu itu sing mampu orang jadi soleh contoh bikin anak-anak orang Pak Bu sadayana amin ya Allah ya Rabban berarti gebiar Muharram kita di ayat itu nak gebiar nama perayaan kieu nama bid'ah haji tapi mahmudah ieu mah naon mahmudah teh sari Imam Syafi'i kullu ma hadisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fahuwa minal bid'atil mahmudah setiap perkara yang tidak ada dari Nabi tapi tidak bertentangan dengan Quran tidak bertentangan dengan hadis itu disebut bid'ah terpuji Muharaman muludan rajaban ngan sakadar cangkang tapi kan eusina mangagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad jujur biar Muharram teh jauh tina tahun Hijriyah diambil dari hijrah siapa manusia satu-satunya yang paling istimewa yaitu Nabi Muhammad paninya teh usulan Sayyidina Ali tahun Islam Hijriyah teh ketika Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu semakin banyak mengembangkan sayap Islam sampai ke luar negeri kemana-mana nyian persahabatan jeung luar negeri orang luar negeri mikirkan terkenal Umar bin Khattab pemimpin yang adil sehingga banyak kepala-kepala negara yang mengirim surat ke Umar bin Khattab ngan Umar bin Khattab ngabalesan surat-suratna naon sababna izin Umar bin Khattab can boga identitas tahun sementara surat-surat di kepala negara sahabat mararake identitas tahun anu make tahun Qibti tahun miladi tahun Masehi Umar bin Khattab bingung hayang nyieun balasan surat ngan can boga ciri tahun usul Sayyidina Ali ya Amirul Mukminin atuh urang ge kedah gaduh tahun Islam cek Umar bin Khattab kau lagi mikirkeun atuh urang ti mana ngitungna tahun urang kempelkeun sahabat sadayana urang musyawarah nanaon ge kudu dimusyawarahkeun aya nu usul tos we etang tina kelahiran Nabi terus dimusyawarahkeun teu mufakat teu ditarima aya dina usul geus we etang tina wafat Nabi dikumpulkeun dimusyawarahkeun teu ditarima geus etang tahun urang tina Isra Mi'raj Nabi dimusyawarahkeun teu mufakat akhirna Sayyidina Ali ngambil keputusan geus teu kudu riweuh ambil tahun kita dari hijrah Nabi Muhammad SAW Umar naros nama kejanak tina hijrah ya Ali hijrah momentum penting pikir Islam hakikat Allah nu ngaberangkatkeun nu ngutus Rasul kudu pindah di Mekah ka Madinah tapi sababiahna eta alasana syariatna tina hikmah hijrah Nabi Islam semakin nyebar kemana-mana bahkan hikmahna hijrah Mekah mampu ditaklukkan bahkan Islam nyampe ke seluruh pelosok dunia nyampe ke kampung urang hikmah tina hijrah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi sehingga orang walpoho karena momentum penting hijrah mulai berkembangnya Islam kemana-mana maka kita kasih nama dengan tahun Hijriyah supaya ingat
karena jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pan jasa Nabi urang wau kana Islam teh lamun daya perjuangan hijrah Nabi Islam moal nyampe ka urang leres moalnya wudu acan moalnya halal haram moal apal ka Allah ka Rasulna moal aya iman moal hakikat Allah nu mere hidayah taufik ka urang sadayana tapi sababiyah aya jasa perjuangan hijrah Kangjeng Nabi Muhammad. Jadilah orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa nyieun jasa ka batur bari sataun sakali ge gebiarkeun dia hijrahna ulah pintar ngadaharan jasa batur wae. Leres makana lengkah ibu bapak saudara para santri para pemuda sing jadi jasa jadi amal soleh sampereun tabungan di poe kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal. Tapi sok sajan kitu aya we eta nu melesetkeun cenah hijrah Nabi di Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal, gara-gara sieun ku Abu Lahab. Maaf, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan sosok manusia yang penakut ketika menghadapi musuh Allah. Justru ketika menghadapi musuh Allah, Nabi Muhammad adalah asyidda'u 'alal kuffar, tegas terhadap orang kafir. Bahkan puluhan kali perang Rasul selalu memimpin paling depan. Gak sedikit dahi bercucuran darah, giginya rontok kena sabetan tombak musuh. Karena kalau perang Rasul selalu paling depan, asyidda'u 'alal kuffar. Tapi di balik itu ruhama'u bainahum. Rasul sayang, kasih sayang ditebarkan sok saja di Madinah tetanggana aya orang Yahudi aya orang Nasrani. Orang Yahudi Nasrani merasa nyaman ketika bertetangga dengan rumah Rasulullah. Akhirnya nuntut hiji-hiji dalam datang ka Kangjeng Nabi hayang dibimbing maca syahadat. Alhamdulillah. Atuh eta cenah make ditinggalkeun Mekah, ditinggalkeun menuju Madinah. Allah geus ngatur strategi bikin ngembangkeun saya perjuangan Islam. Sok sanajan kitu memang aya kejadian memeh hijrah Nabi ancaman ti Abu Jahal teh ngumpulkeun tokoh Quraisy Mekah di gedung pertemuan ngaranna Darun Nadwa. Tokoh Quraisy datang cek Abu Jahal kaula ngondang anjeun rek minta pendapat kumaha carana ngeureunnan dakwah Muhammad aya nu ngacung kaula kumaha tangkap Muhammad ayeuna teh keneh ka imana terus masukin ke penjara tong dibere dahar tong dibere nginum engke ge maot kalaparan. Cek Abu Jahal bagus si usulan. Ketika rek diterima ku Abu Jahal aki-aki di tengah nu milu rapat ngacung teu satuju ngadadak eta aki-aki semangat sae eta aki-aki iblis nu nyarupakeun aki-aki. Cek Abu Jahal aya naon bah make teu setuju pikir ku sarerea lamun Muhammad ditangkap terus diasupkeun ke penjara tong dibere dahar tong dibere nginum dengan harapan maut kalaparan di penjara kabeh nyararaho nu ngaranna Muhammad geus biasa lapar teu aneh jeung lapar sabab tukang puasa. Cek Abu Jahal bener oge ya aki-aki gagal berarti lamun kitu saden usul kaula kumaha tangkap Muhammad ka mana kalian kana tonggong kuda anterkeun ka leuweung tinggalkeun engke ge mati disantap binatang buas yang ada di hutan. Cek Abu Jahal cocok ketika diterima eta aki-aki ngacung deui teu satuju ya aki-aki deui bae kunaon tah pikir ku sararea lamun Muhammad ada ditangkap kalian kana tonggong kuda diantarkeun ke hutan dengan harapan geus ditinggalkeun ku urang di dahar sapehewan leuheung lamun geus ditinggalkeun ku urang aya sasatoan kadinya kumaha lamun aya jelema liwat ka leuweung tangih jeung Muhammad ditulungan Muhammad salamet Muhammad bisa balik nyerang ka urang. Cek Abu Jahal cerdas deui aki-aki geus abah boga pendapat teu cek eta aki-aki geus tong hese kumpulkeun pemuda Quraisy Mekah bere pedang hiji ewang serang ke peuting kepung bunuh langsung mun daraekeun bah pemudana pasti daekeun naon sababna iming-iming saembarakeun sing sanu bisa ngabunuh Muhammad peuting ieu bakal menang hadiah 100 ekor unta berhasil moal pasti naon sababna pemuda urang moal mikir sandrek dibunuh tapi nu dipikirkeun hadiah 100 ekor unta. Cek Abu Jahal cerdas aki-aki kaula 10 unta kaula nyumbang 10 menang 100 pemuda ngabring daftar jadi pembunuh bayaran penting ngabring ngepuh bumi ke Rasulullah dikepung di dalam rumah berdua Rasul dengan Sayyidina Ali. Allah tidak membiarkan Rasulnya teraniaya. Allah ngutus malaikat ya malaikat idhab ila Muhammad malaikat kaula sabar Muhammad keluarkan. Jibril lungsur cek Rasul ayeuna Jibril kalau diutus ngawal salira ayeuna kaluar ti bumi pemuda Quraisy Mekah rek kepung anjeun geus marawa pedang. Jibril kaulah jeung Ali ajak kantong ulah tinggalkeun bae sorangan di dieu
seolah-olah Sayyidina Ali rek diparabkeun eta. Cek Rasul kau rek pamit heula mangga. Rasul mayun ka Sayyidina Ali, "Ya Ali, kamar kaula isian." Bade naon Gusti? Kaula rek kaluar jeung Jibril ayeuna. Pemuda Quraisy Mekah bawa pedang rek ngabunuh kaula ayeuna keneh di dieu. Ngan anjeun moal diajakan, siap anjeun mayunan di dieu sorangan? Kumaha cek Sayyidina Ali? Siap Gusti. Justru abdi hariwang ku Gusti, lamun Gusti cilaka wengi ieu, saha nu rek neruskeun ieu perjuangan Islam? Tong khawatir ku Ali ya Rasulullah. Kalau seandainya Ali malam ini mati dikeroyok pemuda Quraisy Mekah, yakin ya Rasulullah, tenang ya Rasulullah, nanti muncul di belakangmu beribu-ribu Ali yang siap membelamu ya Rasulullah. Ya hebatnya Sayyidina Ali. La fata illa Aliyya wala syaifa illa Zulfikar, wala syaifa illa Zulfikar. Tidak ada pemuda sehebat Ali dan tidak ada pedang sehebat Zulfikar. Siap mati membela ulama. Santri kayak gitu. Mengawal guru kudu diharap, gigir, ditukang, ngawal. Berkat ulah dijingjing ku guru. Santri nu ngajingjing. Ngawal kiai ceramah, mapai galengan sawah di lemur, santri we hebat. Ngajingjing berkat, dus, opat biasana eta opat eta teh. Biasana. Ih, aing salah wae ngomongnya. Preman diharap megak. Hai, kardus, preman hayang kardus, santri maju, kiai mundur, abdi nu mayuna, hebat santri, gaganti Sayyidina Ali. Ngomong ke preman, coba-coba ente Noel guru saya, maaf, nu ngabales saya nu Noel ente, guru gelut, kurang siletoel bae, mal jadi, sebel deh. Ya malain ngawal kiai ceramah dipegat ku preman kabur santrina teh heula mau kardus mau berkat kiai ditinggalkeun di galengan sawah cek babaturan eta si santri itu kiai tinggalkeun keun bae lah diperkosa ge heudae kiai digulung na galengan sawah begitu balik ka kobong masya Allah kardusnya sebalatak bakakak tinggal tulang eta santri goblok nu kitu ngaran amit-amit. Maka Rasulullah barangkali Ali kamar kaula tempatan ku anjeun sok anjeun sare di tempat tidur kaula ieu titip sorban kaula ieu Rasul masihkeun sorban warna hijau na ka Sayyidina Ali pake simbut ku anjeun sok anjeun gerak ka kamar. Sayyidina Ali masuk kamar diselimut ku sorban hijaunya Rasulullah. Rasul di tengah rumah ngobrol jeung Jibril. Saur Jibril, siap Gusti keluar? Mangga. Ngan ulah waka dibuka panto ya Rasulullah. Kunaon kitu? Nyanak heula taneuh sakeupulan pandangan. Rasul nyanak taneuh. Di mana eta taneuh? Di ruangan tamu Rasulullah, dalam rumah Rasulullah. Ternyata lantai rumah Rasul bukan keramik, marmer, granit bukan, tapi taneuh ngebul. Diambil ke Rasulullah satu kepalan tangan. Menurut satu riwayat kata Jibril, bacakan surah Yasin. Maka Rasul membacakan surah Yasin sampai kalimat la yubsirun. Beres dirinya dialungkeun taneuh keluar, datang angin kena eta taneuh ka pemuda Quraisy Mekah bula luar ngadadak kasirep sing galoler bahkan anu jare dipatung. Saur ka Jibril, buka ya Rasulullah panto tos aman. Dibuka panto, Rasul kaget Jibril, ieu loba nu ngagaloler saha? Pemuda Quraisy Mekah nu bade ngabunuh anjeun. Kunaon ieu Jibril? Disirep karunya Jibril cageurkeun deui. Masya Allah. Karunya Rasulullah. Ka jelema nu dolim teu walakaya karunya. Kumuliana akhlak Nabi mun sasepu barok mah kitu geus ngagaloler nah cokel irungna hiji-hiji kawalati ayo sia aya nu kitu aya mun aya tatangga dolim ka urang pek dina hiji waktu eta nu dolim cilaka kumaha ceuk urang tuh kan teh kudu dititah puas bahkan anu ngawuduk segala rupa. Baca naon ngawuduk syukuran naon biasalah alhamdulillah tetangga tidak gor. Anu kitu. Saur Jibril mungkin ge dalaramang deui Gusti, ayo cepat jalan. Rasul cepat jalan menuju Abu Bakar Siddiq sampai ke Jabal Sur, aya gua Sur lebat duanana sareng Abu Bakar Siddiq. Allah diri ngabuktikan balasan tipu daya orang Quraisy Mekah dibalas ku tipu daya Allah. Wallahu khairul makirin, dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya dengan cara Allah ngutus laba-laba nutupan pintu gua Sur dengan sarang laba-laba. Allah ngutus burung merpati nyarieun sayang dina panto gua Sur sehingga lamun ditinggali di luar moal percaya aya jalmi dilebet atuh rek lewat mana. Di
dicagerkeun deui pemuda Quraisy Mekah ditakdirkeun ku Allah calalager sing korejat ngagerebeg ka jero imah anu ngagoler keur sare begitu disikat ku pedang Sayyidina Ali nu ngorejat kan pemuda Quraisy Mekah mikir Ali bisa jadi penghalang urang rempugan wae urang talian ente dibunuh Sayyidina Ali disiksa di talian di tiang di tempat kamar tidur Rasulullah SAW sabab pemuda Quraisy Mekah rek muda Rasul sieun kabur jauh teuing nyampe na ka Jabal Sur cek Abu Jahal masalah ya di gua ieu ya nyumputna cek pemuda Quraisy Mekah pikir rek asup jalan mana itu lawang geus katutup ku ramat lancah beureuh can aya jelema ka dieu can aya Abu Bakar Siddiq nguping di lebet Gusti pemuda Quraisy Mekah aya di lawang guha kumaha saur Rasulullah na riwayat Abu Bakar Siddiq ieu pancang bulan di luar sinar bulan ka jero tembus sabab aya lobang dina dinding-dinding guha bisi nararo ngintip di luar tutupan liang gua ku batu ditutupan ku Abu Bakar Siddiq ku batu beres Abu Bakar beres sadayana katutup sok calik deui Abu Bakar Siddiq calik nyarone kana dinding guha di payunan dinding guha anu di payunan ku Abu Bakar Siddiq aya cahaya katingali disangka na eta lobang anu tembus cahaya bulan di luar ku sabab ngaraos deket ku Abu Bakar Siddiq ditutup ku dampal sampeana ternyata orai eta panon orai gecok macok hampir teriak nahan rasa sakit Rasul kaget aya naon Abu Bakar orai Gusti painten teh lobang nu ti luar cahaya bulan panon orai ieu dampal sampean abdi bareu diangkat ku Rasulullah dampal sampean Abu Bakar Siddiq ditingali bekas patukan ular lalu diludahi oleh Rasulullah cok diusapkeun maka eta si perah orai keluar sadayana damang deui perah orai eleh ku ludah Rasulullah SAW mungkin tidinya riwayatna mimitina aya ngajampe make ciduk tidinya mimitina ya iyalah sembarangan kiainya ka gelas ayat ini tuh pan sok anu kitu ayanya ye naon pun anak biaya we seep 10 juta ngan canda mangkene terus ka dia tuh nyunkeun berkah doana sugane dijabah abdi nyanak cai dina aqua kade sangarana Udin bin Jai ilang wajah sadi Udin bin Jai Allah masyaAllah syifaan hakka Allah wajah sadi Udin bin Jai ya syafi'al amr atuh kudu ancang-ancang panaing praktek cek Kiai inumkeun sawareh ka budak terus kompreskeun nuhun Kiai sing diijabah putra abdi sing enggal sehat amin Kiai bade pamit abdi mangga ieu mah ala kadar bae Kiai lah kanggo mese rokok ulah kikituan urang teh jeung tatangga ieu teh tatadi atuh saya mah balik Kiai asup ka kamar dibuka eta amplop 3.500 Kiai langsung ngageledak pingsan jeung Kiai nya hoki mah jeung reuhakna pelecehan eta merkosa ustad ya Allah ulah gitu cek pemuda Abu Jahal di luar gas berarti lain di dia urang tinggalkeun we ieu gua hasur begitu jalan ieu pemuda ternyata aya suara cecak di sada cek pemuda Quraisy Mekah cecing aya naon cacak di mana jero gua hubunganana lamun aya cacak di jero ruangan berarti aya penghuni eta atuh asa deui penghuni saha asupna ti mana itu ramat lancah geus nutup kitu jang meakeun ka panasaranan nyokot batu babet lamun aya jelemaan berarti ngaguak eta jelema dilempar itu pintu gua sek kena ke dahi Rasulullah SAW sampai berdarah dahi Rasulullah menahan rasa sakit Rasul sampai menggigit bibirnya takut keluar suara Abu Bakar Siddiq hampir loncat rek keluar nyahajar ditahan ke Rasulullah Gusti geus keterlaluan ieu jelema kumaha Rasulullah Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun mantak itu gitunya huan Abu Bakar Siddiq kan antep cek pemuda Quraisy Mekah wah sasaha buktina eueuh nu ngaguak begitu sejauh saur Rasul Abu Bakar Siddiq naon sababna pemuda Quraisy Mekah mabet gua ka jero aya cak-cak Gusti di mana eta tanah atap gua paehan di paehan ku Abu Bakar Siddiq tidinya meureunna tah
sunat mehan cak-cak orang baheula ku indung ku kolot nya malam Jumaah mawa karet asup ka kamar ngocepretan malam Jumaah sunat mehan cak-cak sabab eta malam Jumaah ke di kamar rek aya penghuni nah ya kudu aya riwayatna sia teh apalkeun santri sia lumayan eta 3 hari 3 malam Rasulullah di Jabal Sur dikiriman tuangan leuteun ku saha ku putri Abu Bakar Siddiq Siti Asma radhiyallahu anha. Sahabat yang lainnya mengetahui lalu nyamper Rasulullah, akhirnya berangkatlah Rasulullah Mekah Madinah hijrah. Manana jang urang naon hijrah simpelkeun bae tegas peuting teuing tunggu jam 12:30 hiji hijrah jang urang minal kasli ila juhdi tina kedul jadi rajin nu kadua minal bakhli ila sahyi tina pelit jadi berehan naon deui minal jahli ilal ilmi tina bodoh jadi boga ilmu khusus karai resim kuring para santri keluar ti kobong ti pasantren hoyong manfaat ilmu hoyong ti ayeuna kudu alus akhlak jeung adab-adaban kanu jadi guru maafnya sakumaluhurna ilmu anjeun masantren puluhan tahun kitab numpuk tilu gudang aya di imah lamun goreng akhlak kanu jadi guru maaf moal aya manfaatna eta ilmu sabab keterangan al adabu fauqal ilmi ari adab-adaban aya di saluhureun ilmu sing alus akhlak kan jadi guru kunaon santri baheula loba nu jara di ulama besar santri baheula loba nu jadi kiai masyhur sabab pinter ngajaga akhlak pinter ngabeuli hate guru kiai kapungkur sawah nalega teu nyaho macul ceuk paribasana santri unggal isuk nu moal pacul diurus sawah kiai ku para santri kiai baheula loba kebonna teu nyaho melakna naon ketika rek muludan di pasantren cau ararasak cek kiai di mana jang ieu cau pangirim saha ama di kebon ama ku abdi di pelakan geuning kanggo muludan kabeuli hate guru kiai baheula kulahna loba teu nyahoan aya lauk beak wae depan sero na di kobong kira ada curiga ya mantan komandan sero di dia ya punten mantan sero punten tapi ridho eta guru ridho naon sababna ketika guru butuh tenaga santri teu hese sabab loba santri baheula nyamperkeun guru hayang dititah nawarkeun diri ajengan calik di payunan bumina pura-pura ngaliwat tika tebihan hayang digerok ku guru jang bager ceng bager kasep ka dieu mohon ama henteu kerari we henteu ama pang ningalikeun di dapur bisa kumahan nya pang bersihankeun pangumahankeun pangrapikeun di dapur mangga ama hayang dititah santri baheula mah beda jeung santri ayeuna nempo guru bijil ti jero imah keluar aya apa sing grabeg kalalabuh asup kana bedug nu nyelap kana kokol santri tolol nu gitu ya amit jaga akhlak guru ninggalang butuh tenaga meni keluar urat beheung na gegerewekan aya santri teu di dinya tanu ngadenge malah nyumput teh kieu akan main game si goblok mah ih amit-amit ih aya santri nu kitu di dia aya teu teh ayanya alhamdulillah teh anu ngaku teh anu ngaku terakhir saya pernah nguping sok yang penyemangat santri gara-gara santri mahabbah cinta ka guru diangkat derajatna ku Allah baheula aya pasantren santrina 30 nu 28 rajin ngaji tapi nu hiji henteu kedul lain nurut ka guru sabab ku guruna dicalam eta santri nu hiji geus ngelek kita bere ka majelis cek ama ajengan ka mana jang ka majelis pan ama ayeuna ngaos balagan ulah ngaji naon atuh ama abdi seusehan baju ama nurut eta si santri init ka kobong nunda kitab terus berangkat ke imah ajengan mumpul acuk ajengan kepala lotor seksi nyeuseun mah batur ngaji mah nama gusrak we dikulah kan eta kulah panyeusehan deket jeung majelis setiap ajengan ngaos kupingkeun rajin si santri tukang nyeuseuh unggal poe kitu dina hiji waktu ajengan ngutus santri nu 28 di jero majelis rek ngetes tauhidna ngetes ma'rifat ka Allah pangneangankeun manuk kaleuweung santrinya
ngan eta manuk syaratna setorkeun ka ama kudu geus menang mencit pencitna di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha kartos ama ayo berangkat ayeuna ka leuweung ngabring nu 28 ka leuweung si santri ngul nyeuseum gura-giru beres nyeuseum susuhan dipoe-poekeun nyamper ka majelis talim kajengan nyamperkeun aya naon santri ama ari abdi teu dipiwaran ka leuweung maneh mah capek geus nyeuseum henteu ama teu capek bener henteu abdi hayang atuh ka leuweung milarian manuk nyaho tugasna pencit di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha storkeun ka ama manukna kudu geus pae menang mencit susul barudak buru-buru ya si tuang nyeuseum brut ka leuweung singkat cerita du 28 geus datang ka jingjing manuk pararaeh getihan cek-cekan di mana mencitna na luhur tatangkalan ama tos kengeng ku abdi naik kana tatangkalan ningali ka harap teh sasaha pencit buru-buru lulus jadi mana di jero guha ama aya guha di ditu manuk geus beunang canak ka guha pencit ku abdi teh sasaha ama lulus jadi mana hanapeun rungun awi ama ieu di hanapeun tebing ama poek teh sasaha pencit manukna di dinya kaharti ku akal tojol tukang nyeuseum mah manuk hirup keneh pan diseungsarikeun ku babaturanana cek ajengan eta kurang monok dari pencit teu bisa mencit biasa mah atuh kurang dari pencit sieun kunaon sieun kanyahoan naik kana tatangkalan baru dak bisaeun ama abdi gentos kadinya kan teu jadi kaguha aya guha ge abdi kadinya teu jadi mencitna hanapeun nukun awi kadinya abdi ge teu jadi mencitna naon sababna pan saur ama ulah kanyahoan ku sasaha emang loba jelema di leuweung teu aya abdi jeung manuk atuh pencit bae aya keneh nu nyahoeun ama ka mana aya lumpat abdi nyahoeun wae saha Allah ningalikeun wae ama cek ajengan geuning sia nu lulus mah sok sanajan tari tukang nyeuseum eta si santri pangkatna tapi ma'rifat geus kana ihsan anta budallah ka annaka tara fa illam takun tara fa innahu yarak ibadah anjeun ka Allah seolah-olah anjeun ningali ka Allah tapi ingat anjeun moal mampu ningali ka Allah ngan Allah tetep ningalikeun ka arah anjeun geus ihsan ma'rifat bil af'al bil ma'rifat bid dzat lain ningali dzatna Allah tapi dina hatena geus yakin arek cicing dinu poek dinu sepi dinu cang dinu rame hatena tetep ngait Allah terus ningalikeun subhanallah cek ajengan maneh nu lulus mah geuning sok nyeusuh deui biasa nyeusuh deui bae caritana ajengan reka Mekah naik kapal laut baheula naik kapal laut 8 bulan deui ya cek ajengan jang ayeuna pre heula nya ngaji baralik heula ka imah saminggu mah diprekeun menta doa ka indung bapa maneh ama minggu hareup rek berangkat ke Mekah naik kapal laut berarti 8 bulan urang moal panggih ceurik budak santri tukang nyeusuh dikulah ceurik ngan memeh libur amarek mere wirid bisi balik ke lemur eueuh jembatan mentas walungan banjir baca ieu kalimat la tudrikul absar wa huwa yadrikul absar wa huwa latiful khabir si tukang nyeuseum salah denge bari nyeuseum oh eta jang mentas tuluy beuntul si arungul dina gawir bututna ngacir salah denge singkat cerita bubar santri balalik ka lemurna begitu geus saminggu pere baralik deui santri ka kobong hayang panggih jeung ajengan nu rek ka Mekah barang datang ka kobong ka sampak ibu ajengan nyalira keur nangis cek santri ibu ama di mana yang ama geus berangkat tadi subuh ka Palabuhan ngagaur santri kabeh ceurik sabab teu sempet nyepeng nyium pandangan ajengan teu sempet neuteup wajah guru teu sempet didoakeun heula ku guru cek ibu ajengan jang ka majelis wae ulah careurik di dia doakeun ama sing panjang umur nya pan 8 sasi moal penakeun bae kumaha teh geus dipercepat pemberangkatan anak nu 29 mah ka majelis tapi si tukang nyeuseum tipe cinta ka guru lain deui beda kualitas cinta ka guru si tukang nyeuseum bebeja ka ibu ajengan ibu abdi babade nyusul ka Palabuhan sugane kapal laut nu gagap berangkatkeun jemaah haji teh acan berangkat aik naon kitu santri abdi mah hoyong nyium heula pandangan ama hoyong didoakeun heula ku ama hoyong neuteup heula wajah ama sugan we ka teuteup heula wajah ama ketika 8 bulan moal penak abdi di kobong ama di Mekah setiap inget abdi tiasa ngabayangkeun ama cek ibu ajengan bari nangis nah ku mulia-mulia ting maneh susul jeung ka Palabuhan sugan ka udag lumpat si santri ka Palabuhan nyampe ka Palabuhan aya pengaman Palabuhan Pak kapal laut nu berangkatkeun eta jamaah haji di mana sandarna Pak itu di tengah laut geus berangkat tadi sajam tadi tuh laut tuh kapal laut tuh jauh
ceurik si tukang nyeuseuk kunaon kitu jang pun guru ka Mekah kan abdi teh can pernah heula abdi hoyong nyium tanganna heula hoyong didoakeun enggeus kumaha nyusulna atuh tong siawan mah ngojai si santri inget dia tukang nyeuseuk memeh pere ngadenge wirid jang mentas langsung ngadegetan sisi laut cek si santri tukang nyeuseuk bismillahirrahmanirrahim ya Allah mugi Gusti ridho penakeun abdi sareng guru abdi hoyong nyium heula pun guru Gusti tul berukuntul sing arugul nagawir buntutna ngacir buak jeleng ka laut sapam pingsan oh disangkana meureunnan bunuh diri eta si santri loncat ka laut henteu tilelep malah ngambang sukunan napak di luhur laut lari sapam hudang begitu hudang eta santri lompat gelepek deui santri si santri lompat hudang kapal laut 10 meter direk ke narek nepirik deket aya hamba Allah muncul di dasar lautan serba bodas kaset jangkung ngajagaan eta si santri nu keur lompat assalamualaikum si santri punten Pak waalaikumsalam ulah ngajagaan Pak abdi keur hudang kapal laut keula ieu jin apa malaikat ieu ye jalmi tukang nyeuseuk santri ceuk eta hamba Allah jelema ku hebat-hebat teh ieu elmuna jelema bisa ngapak luhur lautan ke aya naon saya lupa mudah pun guru bade ibadah haji ngan abdi teh can penak heula ulama eta teh ulama besar guru abdi di pasantren abdi santrina abdi hayang nyium heula pandanganna hayang didoakeun heula geus kitu mek balik deui ka kobong teh sieun anjeun maot tilelep teu sabab cinta abdi ka guru macan non eta dibere wiridan ku guru kupun guru dibere wirid jang mentas ieu kalimat natul berkuntul sargul nagawir buntutan ngacir ta eta ceuk hamba Allah asa karak ngadenya aing wirid model kieu aya ge jang mentas mah la tutrikul absor wa huwa yudrikul absor wa huwa latiful khabir aya ge eta hanteu ceuk guru ge tul berkuntul eta la tutrikul absor sok geura baca si santri maca karake la tudrik telep si santri tilelep dijingjing ku hamba Allah disalamatkeun nusia pake nusia beda kitab jeung aing geuning si santri tul berukuntul jelegedeg tuh nu abdi ieu cek hamba Allah ieu lain masalah tul berukuntul sapi sia ngamulyakeun ulama Allah eta nu diijabah doa anjeun hebat kacinta anjeun ka ulama tapi kan diangkat derajat anjeun ku Allah hebat saya assalamualaikum leungit atas si hamba Allah si santri lompat teh ngapiur geblesat nepi kana tangga nu aya di luar kapal laut dicekal budak santri naik begitu asup ka jero kapal laut ribuan jamaah calon tamu Allah ngaguruh talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik ya si santri ningalian hiji-hiji jamaah ama di mana atuh ama jabar ribuan celok di tengah ama ajengan keur kieu nyepeng tasbih geuning wauheun pan samping nu dianggona nu diseuseuh kamari ku manehna BHS anu geus bolong di dieu da urut rokok da ajenganna ahli hisab cek si santri ama ajengan keur tungkul di gua brublahunana ku santri tukang nyeuseuk rewas ajengan jurig rewas nama aya tukang nyeuseuk di jero kapal laut mantak disebut jurig cek santri ama meuni teh nyebut jurig abdi murid ama tukang nyeuseuk atuh lamun santrina jurig guruna naon lain aya maneh aya di dieu barulah di mana di kobong arek naon ka dia abdi teh yang pernah jeung ama da abdi bakal pisah jeung ama 8 bulan abdi teh hayang nyium heula pandangan ama abdi hayang neuteuf heula wajah ama abdi hayang didoakeun heula ku ama jauh-jauh ti darat ka dieu dianterkeun ku saha lumpat ama lumpat naon na luhur laut astagfirullah sia diam-diam menghanyutkan ngelehkeun aing ge carana aing ge can bisa kita boga ilmu di mana sih
hari ama pan memeh pere abdi ngupingkeun bari nyeuseul memeh libur ta ieu cenah mana mentas cai eueuh jambatan sungai baca kalimat tuluy berkuntul nyaungul da gabir teu tak kacir ajengan mikir lieur keke sia apa aing nu sesat asa can peneh wirid kitu aya gelak tudrikuhul absor eta duka atuh ama kan abdi memeh nyebrang laut nyuhunkeun ka Allah sing ridho Gusti penakeun abdi sareng pun guru ngambang nalur lautan ngambang teu sieun maot ti leuleup henteu ama nah abdi yakin nah teh abdi bakal penak jeung ama hoyong nyum heula pandangan ama nangis ajengan nyurucud langsung cek ajengan ngaku mulia-mulia tenjang tapi karela narohkeun nyawa hayang panggih ama pandalapan sasih moal penak jeung ama di Mekah abdi di pasantren berenang etos netep ama mah ayeuna ketika abdi di pasantren emut ka ama kabayang wajah ama jadi hayang naon hayang netep wajah ama ridho sok nengak tetep wajah ama ditetep si santri nyurucut cai mata guru na nyurucut cai mata cinta guru ka murid ka guru mahabbah hayang naon deui jang hayang nyium pandangan ama sok cium hayang naon deui hayang didoakeun ku ama sing manfaat hirup maneh jang umat amin ama tos reug-reug hate abdi ayeuna abdi bade uwi ka darat bade uwi deui ka pasantren ama sing sehat sing panjang yuswa assalamualaikum ketika si santri ngaloos teu bisa lempang leungeunna dicekal ku ajengan tagih rek mana jang bade ka pasantren deui ulah baturan ama ka Mekah milu hajian jeung guru subhanallah diangkat derajatna ku Allah babaturan nama mewek we ngadu panjang-panjang leho di kobong hayang teu mangfaat ilmu jaga akhlak anu jadi guru yuk urang muliakeun guru urang doakeun setiap waktu amin sakitu dalam cekap mudah-mudahan mangfaatna wa kun ahilil mubtadi musamihan wa kun li islahil fasadi nasihan wa aslihil fasada bitamuli wa in badihatan fala tubadili kalau banyak yang salah tolong islahkan luruskan bereskan tapi kalau ada benarnya mudah-mudahan jadi manfaat buat kita semuanya hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.